Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanalladzi asra bi masjidil haram al ayah. Amma ba'du. Tadi sambutan bahasa, tapi bahasa Indonesia ya. Kula nek bahasa Sunda nek palura campur bahasa Jawa. Campur aduk di PD. Balik. Anu kusim pribados dihormati para kesepuhan, para alim ulama, anu parantos hadir di naji tempat, anu lebih utama yaitu guru kurang sadaya yaitu Kisam Ani anu katelah na Kisrut anu di Bandung. Abi dianggap sohor jadi kiai di Bandung. Itu anu kusim pribados dihormati para tokoh agama, para kesepuhan yang harus mencari kusim pribados dihormati Bapak Kepala Desa Desa Arusana, alhamdulillah yang sudah hadir, yang saya hormati Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sadayana anu sami-sami kusim pribados dihormati. Salawat sinarang salam mudah-mudahan dilimpahkan ke junjungan orang sadaya, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, alhamdulillah dina wengi ayeuna orang sadayana tiasa berkumpul bersilaturahmi dalam rangka nyaeta PHBI sekaligus santunan anak yatim piatu. Ayeuna di deuleu RT urang mah teu tos 2 tahun masyarakat PHBI santunan nyaeta pelaksanaan santunan door to door diteangkeun karompokna masing-masing. Nah, tahun ayeuna abi dituntut ku masyarakat bahwa masyarakat bedeng hayang silaturahmi sareng budak yatim. Mangkana ku abi dilaksanakeun dikumpulkeun deui. Hampura kamurang kali anu jenisna nyata yatim piatu, walaupun teu saupama mudah-mudahan nyata silaturahmina masyarakat anu aya dieu nyata dibalas ku Gusti Allah anu berlipat-lipat ganda. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Terhilat katim hadroh ieu eueuh kapokna ya, padahal tahun kamari teu dibere duit teu diokosan ieu, tapi bogoh keneh ka masyarakat bedeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Punten Abah Yai anu ti Bandung, memang urang bedeng ka sohor. Kenging penceramah anu ti Bandung, bahkan abi berangkat ti dieu jam 9:30 dugi ka Bandung jam 1. Sabaraha jam eta ti dieu ka Bandung? Ukur ku 3 jam. Sohor urang bedeng. Padahal mah Bandungna Bandung Boboko pamarayan. Tapi itu pada apa ya? Makan kecamatan Pamarayan berhubung ayeuna atas dimakarkan jadilah kecamatan Bandung. Sohor orang bete. Itu ya. Kalian selanjutnya abi ngahaturkeun luhun paksa ketimbangan nyata karena terutama karena masyarakat abi masyarakat bedeng anu sangat awam walaupun hanya seketik alhamdulillah tentang kakompakanana baik para pamuda na baik ibu-ibu na bapak-bapak alhamdulillah sabodotein batur mendek ngalem tandek ngetet lah karena masyarakat pula nek dialem bae luar biasa masyarakat bedek luar biasa hidup bedek ayangna dialem doang gitu bedok gitu. Tapi
Mudah-mudahan wasilah kumpulna ieu para hadirin sadayana mengandung hikmah tur pangdoakeun ieu masyarakat Bedeng tahun payun mudah-mudahan nyaeta meriah kegiatannya lebih tina tahun ayeuna. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tah itu 10 menit abdi hanya penyampaian. Kangge satrasna nyaeta mungkin seueur ieu teh kana waktu atos wengi, memang harapan bapak ibu ge nu hadir lebih cepat lebih bagus kita nya. Terus abdi walilalila sakitu ti abdi kirang langkungna nyuhunkeun dimaaf sareng dimaklum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.